Can halal bihalal euy barudak paraya teh. Ya, gedang dua euy alaweun asyik lumayan. Barudak lah sudah aya. Aduh, aing dititah ku kolot titah ka makam keur hoream. Eh guh, Nel Aidin tuh. Nel Aidin guh. Eh ka mana? Ke barudak, aya barudak. Aya barudak di ditu. Ngarumpul loba da. Mana ka mana? Eh ka makam. Ka makam. Heuh. Itu guh nya. Sok. Aya gedang. Itu geus ini. Ala ku aing ah. Teguh mumpung gedang aing ala. Kumaha ieu teh? Taekan wae kitu. Eh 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 Ada gebet aing heuh. Eh eh. Hah? Nyiksa karep ah. Jangan balik si Teguhna. Ah, Naon, ya kemana? Ek mikeun gedang ieu ka barudak. Maoknya. Maok di mana? Ieu mah di imah. Aing nempokeun. Iraha? Imah si Teguh sok sa. Henteu ieu urang di imah. Imah si Teguh. Mau di imah ieu mah. Ulah bohong anjing. Bener urang mau di imah. Bohong. Sing balik sia ngaku anjing. Henteu urang mau di imah ieu mah. Lah kalau asup bohong der teu heula gedangna der. Menang mau di imah. Menang mau di imah ieu mah. Menang mau di imah ieu mah. Ek dibawa ka mana ieu? Henteu, henteu. Ulah sok bohong. Hei, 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 Menang mau di imah. Hei, kela, kela, Imah batur. Naon ieu kunaon karunya tong dikieu-kieu dasar sarua jelema. Naon ieu teh? Karena lebaran sih geus ngariweuhkeun gua. Kela, sabar dulu, sabar, sabar, sabar. Sok. Hakim sorangan. Siap, sabar. Sia teh kunaon? Naon masalahna sih teh make jadi kieu? Yo, ayeuna mah gu. Masalahna ieu gu. Kela. Lu mah gedang aing atuh. Heueuh. Gua sabar, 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 sabar.